Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'da, amma ba'du. Hadirin ikhwat iman rahimakumullah, alhamdulillah merupakan kalimat yang paling pantas yang terucap dari lisan dan terwujud dalam setiap amal perbuatan. Karena atas kudrah irodah inayah Allah Subhanahu wa taala kita masih diberikan kemampuan, kemauan, dan tentunya masih diberikan kesempatan sehingga kita dapat hadir pada malam hari ini untuk melaksanakan salah satu kewajiban dari Allah, yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan setiap gerak langkah kita dan ibadah kita dicatat di sisi Allah sebagai ibadah yang baik, ibadah yang sah, dan ibadah yang diterima, dan mudah-mudahan menjadikan sebuah kafarah penggugur atas kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa kita. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, tema yang akan dibahas pada malam hari ini adalah meraih rahmat Allah, ya. Naon rahmat Allah teh? Ngajawab sok dibalikeun cenah. Naon rahmat Allah teh? Ngawas bila rahmat Allah. Ngawas rahmatnya, rahmat teh saur Imam Ibnu Abbas mah jannah, surga gitu ta. Jadi urang meraih rahmat Allah teh cita-cita milari nya meraih surga na Allah. Taya teh simkuring nyatet tina kitab Sahih Bukhari yen di antara mencari rahmat Allah teh di antawisna teh muka hiji nyaeta tobat. Teh bab tobat gitu. Kunaon bab tobat heula margi urang kudu sadar selaku manusia diri mah moal leupas tina salah jeung dosa. Namun Allah Subhanahu wa taala gitu masihan jalan keluar gitu. Bagi orang yang berdosa, yang salah, Allah memberikan pintu tobatna. Jadi dina surat ayat kahiji Allah berfirman, innallaha yuhibbut tawabina, tuh sesungguhnya Allah mencintai orang yang bertobat. Wa yuhibbul mutatahhirin, dan menyukai orang-orang yang mensucikan diri. Tadi antara nanya bentuk tobatnya nya jiga kieu, jika ngaji salat berjamaah di masjid eta teh bentuk tobat. Sadayana bentuk kahadean teh eta teh bentuk tobat. Naon tobatna? Upaya diri urang pikeun ngahapus kana dosa. Dina ayat lain mah innal hasanata, sesungguhnya setiap kebaikan itu yudhibna sayyi'ah, tuh akan menghapus setiap dosa dan keburukan. Zalika, yang demikian itu zikrul lidzakirin, pangingat pikeun ahli-ahli zikir. Tuh. Jadi ahli zikir teh lain nu zikir ribuan kalinya. Aya kitu ahli zikir sampai sapenting aya. Tapi cek Quran mah ahli zikir teh jami nu ngalakukeun kahadean, jami nu niwaran kahadean. Pan ayana ahli zikir teh ribuan kali sampai ting ayanya. Aya. Nepi kacuri kagogorowokan. Isukna tunduk cenah penting tas zikir. Begitu ahli zikir teh. Zikir. Dume cenah penting tas tawasul, tas doa ka Allah sapenting. Teu sare-sare. Beurang sare tibra. Begitu ahli zikir. Justru cek Quran surat Hud mah nya teu dicatet teh dieu. Justru nu ahli zikir teh jami nu ngalakukeun kahadean jeung nu miwarang kahadean eta ahli zikir. Pan ayana zikir sawengi dugi ka nangis nya aya. Aya.
Padahal saur Nabi jalmi anu bakal ditangtayungan di akhirat teh jalmi nalika nyalira emut ka Allah nepi ka ceurik pajinya. Justru nu bakal kenging sapaat mah nu dikira nyalira eling ka Allah mugi ka nangis ta eta. Tapi ayeuna mah saseuleuhna teh nya dikirna berjamaah suhun mugi ka nangis kitu nya. Aya kitu? Aya. Tadi urang mah dikira teh saseuleuhna teh kitu. Jadi ribuan kali, puluhan ribu kali mun hayang beunghar tak ieu cenah. Ya latipunya. Teu beunghar ya katipu. Mudah nganyangkeun timbahna. Aya deui tah cenah, aya pelatihan salat khusyuk. Pernah ngadangu Pak Haji? Pelatihan salat khusyuk. Mun singsa nu hayang khusyuk salatna tah cenah. Aya pelatihanna bayarna 2 juta. Dibayar 2 juta. Nya keur latihan mah khusyuk. Balik ka iman teu khusyuk naon? Ingat kana duit 2 juta. Pake bayar, itu khusyuk. Saya tanya ayat nu pertama dicantumkeun teh nyaeta Allah teh mika cinta ka jalmi-jalmi nu tobat. Nu tobat teh nu saha nu mana cik? Nu tobat nu mana? Ai nu tobat jalmi nu boga salah nu teu? Boga. Ai nu tobat jalmi nu boga dosa teu? Boga. Naon cirina? Matak tobat ge boga dosa. Matak tobat ge boga dosa, boga kasalahan, matak tobat gitu. Jadi jalmi mah moal pastina salah jeung dosa, ngan nalika ingat langsung tobat. Moal mun aya jalmi ngaku teu boga dosa, teu boga salah, eta berarti loba dosana nya. Pasti. Dan menyukai orang yang mensucikan diri, suci tina naon? Tina penyakit hate nya. Nah, hadis nu pertama ta ieu tah. Ieu teh dina riwayat Imam Muslim. Upami dina Riyadhus Shalihin ieu teh bab kahiji. Jadi asadu faroha bi taubati abdihi tuh. Sesungguhnya Allah sangat gembira dengan taubat hambanya ketika ia bertobat tuh. Jadi Allah melalui gembira seseorang hamba ketika bertobat. Melebihi kegembiraan seseorang di antara kalian yang berada di atas kendaraannya dan berada di suatu tanah luas yang padang yang pasir ya. Kemudian yang ditungganginya meninggalkannya. Jadi gitu tak? Jadi Allah melangkung bunga ka jalmi nu tobat daripada ka hiji jalmi anu kalengitan kendaraanana terus kapenak deui. Jika kieu lah Pak Haji deui lah. Pak Haji ka kampus parkirkeun motor jam 8. Jam 1 ekuing ka bumi motor leungit teu aya. Sedih teu? Sedih pasti. Aduh, motor leungit anyar kene. Paneneangan ribut lapor polisi. Wah, neneangan ka mahasiswa kasatria. Bilih ningali motor ieu, platna ieu. Wah, Pak Haji sibuk. Pak Haji kukurulingan kamana-mana bisi ningalian wah grup WA geus dicetan. Nalika Isa tah Pak Haji we di ka kampus. Pak Haji karek inget, geuning diparkirkeunana beda. Biasana mah di juru, ayeuna mah di tukangan kampus. Oh diparkirkeun tingali di tukangan kampus aya motor teh. Bunga teh Pak Haji? Bunganya. Ternyata pohon neundeunnya biasana dihareup, ieu mah karadak hayang ditukang. Ingat pas Isa, di tukang lumpat Pak Haji. Motor teh aya we keur cicingnya. Mana ngagerwane motor teh nya. Bunga teh Pak Haji? Bunga pisan. Ta Allah mah leuwih bunga tibatan kitu. Urang bunga pisan pastinya. Motor anyar, nu taina leungit kapangih deui. Bunga ta Allah mah leuwih bungahnya ka jalmi nu taubat, nu ngalakukeun kasalahan, nu ngalakukeun dosa, tobat ka Allah mah langkung bunga. Matak Allah mah dina hadis lain mah Allah jikalau seorang hamba nya
melakukan dosa pada pagi hari, tak Allah teh ngantosan siang hari nanti disirek tobat gitu. Lamun ngalakukan dosa siang hari, Allah ngantosan malam hari disirek tobat. Jadi salila manusia hidup mah Allah mah membuka pintu tobatna. Nah nalika erek dicabut nyawa sakarat tidinya ditutup pintu tobat. Nah hacing pas sakarat ditutup pintu tobat. Hacing sabab pas keur sakarat mah kajalma teh ditinggalikeun nu perkara gaib. Malaikat, surga, neraka teh ditinggalikeun, setan ditinggalikeun, perkara-perkara gaib ditinggalikeun. Nah kitu nya. Jadi kumaha aja teh? Jadi Allah langkung gembira, langkung bahagia. Osok urang putus asa tina dosa urang. Osok ngarasa diri moal dihampura. Dosa urang teh gede pisan. Tara. Atawa inget teh kana kahadian urang unggul. Kahadian urang loba pisan, tapi can mah hiji. Itu urangnya. Sok inget kana dosa? Ingat. Osok ngarasa bakal dihampura. Atawa moal dihampura? Insyaallah nyampura. Aduh. Nah, jadi urang lamun nalika tobat ka Allah, urang kudu yakin Allah bakal ngahampura. Lamun dina diri urang, wah Allah mah moal ngahampura, eta teh ti setan nya. Ti setan amun diri urang tuh Allah ngahampura moal ti setan eta teh. Yakin urang pasti Allah mah ngahampura. Ngahampura pisan Allah. Ta ayat nu katilu surat Az-Zumar ayat 53 tayeta. Qul ya ibadilladzi asrafu ala anfusihim. Tuh. Wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri. Tuh. La taqnatu mir rahmatillah. Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Innahu huwal ghafurur rahim. Sungguhnya Allah lah yang Maha Pengampun, Maha Penyayang. Ayo beureun kerja manu baragajul nya. Geus kagok borontok cenah urang mah sok aja mah kitu nya. Lah urang mah kagok borontok cenah nya. Baiklah jadi pamimpin di neraka ge aya kitu. Sok aya nya. Tah ieu teh pikeun jamin baragajul ti keur ngora nya. Naon? Yen kagorengan ti baheula tah cek Allah teh anjeun ulah putus asa ti rahmat Allah. Naon sababna? Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sungguh Dialah yang Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Ieu tah. Jadi kedu baragajul nu loba dosana nu sagala pernah dilakonan ngora Allah mah naon ngaharepkeun kitu nya. Mere pandangan ka manusia teh ulah putus asa tina rahmat Allah. Sok we geura tarobat da Allah mah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sungguh Dialah yang Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Nah, jadi sagala dosa naon? Dosa naon wae nu pernah dilakukeun ek leutik ek badan nu dihaja teh dihajage Allah mah ngahampura. Jadi urang teh ulah putus asa. Sok putus asa tara. Dihampura moal gitu gitu. Tara. Tobatna sok tara. Sok. Kumaha tobatna? Sakapeung. Aya tobatna kumaha? Kalau gitu, punten kalau gitu nya. Kalau teh mah enggak. Masuk ngahampura. Masuk ngahampura. Masuk hanyakal. Jadi disebut dosa teh aya sabaraha hiji nya. Aya dosa ka Allah, urang teu taat, ingkar ka Allah, ta eta mah tinggal urang istighfar. Talamun dosa ka papada manusia eta mah peupeujeuh kitu. Kudu menta hampura ka jalmana eta mah. Peupeujeuh Pak Haji.
Bisi orang pernah ngomong goreng yang nyeri ke nate batur, pernah? Pernah nyeri ke nate batur? Pernah. Nges ngahampura ka jalamana? Encan. Kumaha mun tagi di akhirat? Hampura. Matak cek Allah loba jelema nu bangkrut di akhirat teh. Naon sababna? Manehna mawa pahala haji, pahala umroh tuh, nya pahala zakat, sedekah, namun di jalan beak umur nagih. Urang pernah nyerihatekeun, urang pernah didoliman tuh. Ridho mun kitu. Rasaan geus moal loba di jalan di akhirat beak. Tamatak mumpung masih kene hirup, mumpung masih kene aya naon? Modal umur sok tah kitu aya waktu kene mah minta hampura naon? Panggihan jalmana gitu nya. Abi minta hampura ieu. Akang pernah naon? Pan urang teh pernah ngomongkeun maneh. Kata buat abang, oh siap cenah ngomongkeun teh gitu. Siap gitu dah. Siap digitukeun. Eta mah konsekuensi eta mah da. Eta pernah ngobrolkeun batur ge sami eta teh. Mun urang pernah ngobrolkeun jalma itu peuh ieu urang ge kudu minta hampura ka mana. Osok ngomongkeun batur. Loba. Wah, as kudu dipapae kabehnya. Ngomongkeun presiden kudu pengal presiden barenya. Matak cek Nabi cenah diam teh ihfad lisanaka cenanya. Jagalah lisanmu. Qul khairon aw liyasmut. Katakanlah yang baik atau diam. Matak diam teh emas. Ya, Pak Ji. Diam teh emas. Matak mun hayang loba emas kudu diam. Hayang loba emas? Diam we cicingnya. Apa diam teh emas? Matak kudu diam. Lebih halus. Cik kumaha lamun musyrik dihampura mah pernah ka dukun? Pernah tanya teh? Siapa yang belak-belakan? Pernah? Pernah tuh? Kadukun pernah katanya ngaramal. Siapa lah pernah di DG pernah ada. Pernah tuh? Pernah tuh katanya gitu. Biasanya poe Jumaah masuk hujan. Masuk pernah gitu? Masuk ngobrol gitu. Biasanya poe Senin sok alus dagang teh sok gitu. Nah. Eta yang musyrik lain. Cing aya musyrik di hampura mah dosana. Wah, tanya ayat mah tinggal dihandap. Innallaha la yaghfiru ayyushrika bihi. Sungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa karena mempersekutukannya. Tuh, keur musyrik mah moal dihampura. Wa yaghfir maduna zalik limayasa, dan mengampuni dosa selain syirik itu bagi siapa yang Allah kehendaki. Wa may yusyrik billahi faqad iftara isman adima. Tuh, barang siapa yang mempersekutukan Allah, musyrik, maka sungguh dia telah berbuat dosa yang besar. Tuh Pak Haji, mau dihampura. Kumaha kan pernah musyrik, pernah katanya ka dukun, pernah percaya ke batu ali, pernah ngaramal. Kumaha tah mau dihampura? Kumaha tah? Kabeh pancek ayat ini cek An-Nisa 48, Allah tidak akan mengampuni dosa musyrik. Ya. Namun dosa nu lain mah bakal dihampura. Ini gak pernah Pak Haji. Pernah jadi datang ke dukun. Belak-belakan teh gitu. Dari dia mah can pernah masantren gitu. Sanawiyah teh acan, mualimin teh acan, aliyah teh acan sok berada di bumi abi. Aya jasa sanawiyah teh aya. Aliyah teh aya. Tanya ka istri abi. Nyebatna ulah AA pipi. Cik aya si pipi gaduh jasa sanawiyah aliyah teh gitu. Nah pipi nyebutna teh AA. Sieun jiga AA gin. Majikan dua bereja. Pak Haji pipi AA. Pipi ya Pak Haji. Bapak
Mulai sebut AA, kayak itu juga Agim. Pernah abdi kayak gitu musyrik. Yang pernah dongkapan kitunya. Tingali di handap hadisna. Imam Bukhari mengatakan telah menceritakan kepada kami Ibrahim bin Musa. Jadi sesungguhnya Sa'id bin Jubair bercerita kepadanya dari Ibnu Abbas bahwa pernah ada segolongan dari kalangan kaum musyrik yang banyak membunuh dan berbuat zina. Tuh, di kalangan kaum musyrik geus loba musyrikna, loba ngabunuhna, loba zinahna. Dongkap ka Nabi nyarios, ya Muhammad, sesungguhnya engkau katakan maksudnya Al-Qur'an dan yang kau serukan itu benar baik. Sekiranya engkau menceritakan kepada kami bahwa apa yang telah kami perbuat ada kiparatnya penghapus dosanya. Jadi di kalangan kaum musyrik lain musyrik wae ngabunuh osor jinah ge loba naros ka Nabi Muhammad, sekiranya yang dikatakan olehmu Al-Qur'an itu benar, cik ayat teu nu bisa ngahapus dosa-dosa kaula nu loba. Nabi tengah waler ka Allah nurunkeun ayat ieu taruhana. Surat Al-Furqan genep 8 dugi 7 hiji. Allah mengajawab lagi malai Nabi. Saur Allah, dan orang-orang yang tidak menyembah Tuhan yang lain beserta Allah dan tidak membunuh jiwa yang diharamkan Allah membunuhnya kecuali dengan alasan yang benar, dan tidak berzina. Barang siapa yang melakukan demikian itu, dia mendapatkan balasan dosanya. Angger we nya teu musyrik aya wae itu. Akan dilipat gandakan azabnya pada hari kiamat, dan dia akan kekal dalam azab itu dalam keadaan terhina. Tuh. Jadi nu ngalakukeun musyrik, nu ngabunuh, nu zina, maka ku Allah dilipat gandakeun azabna na poe kiamat dalam keadaan hina. Upaji pernah musyrik. Teu belak-belakan di mah ieu. Tengah raku euy lah. Ieu tah ulah leutik hate cek Allah ge ulah putus tina rahmat Allah. Kecuali orang-orang yang bertobat tuh, beriman dan mengerjakan amal soleh, maka kejahatan mereka diganti oleh Allah dengan kebaikan tuh. Leutik hatenya. Jadi pernah musyrik, pernah ngabunuh, pernah zina ge, lamun tobat mah jeung iman jeung ngalakukeun amal soleh, maka kejahatan eta teh diganti ku kahamdean tuh nya. Belak-belakan we tadi atuh ngarapunya. Pernah musyrik. Jadi nu kejahatan teh diganti pahalana ku kahamdean, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi ulah leutik hate itu nu penting mah urang tobat. Jadi musyrik bakal dihampura. Moal lamun teu tobat mah. Dihampura soten lamun tobat. Da eta paji kade, musyrik bakal dihampura bakal. Heula. Dihampura soten pikeun dulu tobat. Tah eta. Jadi tah ieu gambarannya beli aya wargi gitunya nunggus ngedropnya naon teh kalakuan geus goreng sagala mah hancur curhat ka urang tak pasihan aya eta Allah Maha Jembar Pangampura sok geura tobat geura iman geura ganti ku amal sae insyaallah kajahatan anu pernah dilakukeun eta teh diganti ku Allah ku kahadean tuh nya Allah Maha Rahman Rahim kumaha nya. Ieu teh bentuk kanyaati Allah, Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Bentuk kasih sayang Allah ka diri urang. Urang kumaha Allahnya? Adil Allah. Sampilan dosa menggunung tinggi tapi rahmat Allah mah melangit luas. Lamun urang kumaha? Kahadean batur loba, kagorengan sakali goreng ka urang. Ditinggalina teh kagorengan enggonya. Wah, tutup lawang si gatoka. Lista majang utama, padahal keadaannya lo banyak. Masuk itu? Oh
soalnya kehadiran jelema teh loba ka urangnya. Nalikanya salah sakali ka urang, waduh, sagala kagorengan diomongkeun. Bari jeung dileuwih-leuwihan. Kehadiran urang ditutup-tutupan. Masuk gitu. Aya Allah mah tinggali dosa manusia gitu lobana, tapi saukur tobat iman jeung ngalakukeun amal saleh maka kagorengan teh diganti ku pahala kehadiran. Urang kudu bersyukurnya teh urang teh ngaji kieu teh hitung-hitung tobat we nya. Sabab naon setiap langkah urang teh ngapus dosa. Tah etang-etang tobat we bisi sapopoe urang aya balangahna nya, aya dosa kasalahanna, tah urang teh aya teh keur mupus. Lamun mupus mah bersih bener nya. Nah, kitu Pak Haji. Moal bosan ngaos Pak Haji. Moal ulahnya. Daena mah tos kedal dina hate ngaji teh kabutuhannya. Kiraku ke pasar ge wani bebelokan nya. Sabab butuh. Bilang bati ge batina dimikeun deui. Nya gitu. Dari neangan dunia mah anger we tungtung nama terima kasihnya. Diterima langsung dikasih deui. Itu deui nya, diterima di duit teh dikasih deui. Dikumpulkan ke urang diterima dikasih deui. Kitu we sampur terima kasih. Tah kitunya tah ieu gambaran jadi pikeun jalmi anu musyrik ge maksud dinu ayat anu 48 di luhur mah eta teh pikeun lain jalma anu tetobat, tapi keun jalma anu tobat mah Allah tetep ngahampura. Bahkan kagorengan teh diganti ku pahala kehadiran. Eta teh bentuk kasih sayang Allah pikeun hambana anu bener-bener tobat ka anjeunna. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, ta ieu mah nyaritakeun aki-aki. Aya aki-aki. Aya calon aki-aki. Nah, aya. Dua nana we lah. Keur aki-aki jeung calon aki-aki. Ieu nyalikatekeun aki-aki. Da baheula mah zaman Nabi loba aki-aki. Aki-aki nanyakeun ka Nabi. Jika dina bab saum si aki torojol ka Nabi. Ya Rasulullah, abi cilaka cenah kitu. Kela aki cilaka naon? Keur saum ieu mah saum Ramadan. Cilaka pokoknya maki. Si aki cilaka naon? Heueuh aki pas bulan puasa keur puasa panas ereng-erengan aki jeung sinini kikituan cenah kitu. Cing kumaha atuh Nabi cenah kaparona? Aduh si aki. Cing Nabi teh geus atuh saumu mutatabi'ain sahrun. Aki kudu 2 bulan saum berturut-turut ulah kaselang. Jeung si aki teh cacakan sabulan babarengan jeung batur aki teh gebrus. Komo 2 bulan sesoranganan. Leuwih teh gebrus deui. Waduh, cenah si aki teu mampu. Jeung si aki teh. Aki cek Nabi teh, aki kudu ngabebaskeun hamba sahaya 8 sabaraha urangnya. Sekitar 40 orang lah. Jeung si aki lah astati aki moal mampu. Aduh si aki can mampu keneh wae. Ku Nabi teh geus atuh aki lamun teu mampu mah aki kudu mere dahareun ka 80 fakir miskin. Cek si aki anger keneh lah astati. Aki mah teu mampu sabab naon? Aki numpang miskina di lembur eta. Nabi syori. Akhirna Nabi nyana 2 karanjang korma. Ieu aki bagikeun kok bawa ke aki itu ayo deui numpang miskina mah gitu. Dibere korma kok jeung si aki we jeung si nini. Jadi si aki teh ngan bisa kikituan hungkulnya. Kita saum 2 bulan teu mampu. Merdekakeun hamba saya teu mampu. Mere dahareun 80 urang teu mampu. Ngan bisa nate ngingkeupan si nini hungkul. Tah eta kaki terus tunjung teh. Tak jadi sarua, ieu teh bab aki-aki deui. Aki-aki mah barareda da, ieu mah nanya teh. Ieu datang aki-aki, calon aki-aki deui saruanya. Aki-aki calon aki-aki pokoknya. Datang ka Nabi, tuh. Mawa tongkat, aduh muslim punya. Berkelakan pada tongkatnya, nya
lempang teh make tongkat. Itu. Itu tuh udah bakal kitu urang teh nya. Matak cek Allah ge kan lamun dipanjangkeun umurna teh bakal kitu. Mimiting orang junjungan kuat balik deui bakal lemah kan? Bakal lemah deui. Cara lagi bakal kitu lamun dipanjangkeun umurna. Kumaha lamun bungorondang deui ulah panjang umurnya. Lamun panjang umur nepi ka kolot pasti bakal nepi ka ngagoler deui nya. Jika budak talamun umur jika ngagoler deui mah ulah panjang hayang panjang umur. Tapi nepi ngagoler deui jika budak bae. Da pasti bakal kitu eta teh bakal kaalaman. Pan keuletik mangor ieu sare. Pada gede bisa diu ngorondang. Terus jungjungannya bisa lempang jag-jag. Kayak rada kolot, bongkok. Balik di kebudak. Diuk ayeuna mah kudu neangan dipan hayangna nya. Hayang nangtung teh neangan dipan, jangan cecekelan. Geus dila kudu dijungkeun jiga budaknya. Geus dila ngagoler. Digendong ku cucuk. Dah. Ta eta teh bakal kaalaman kudu panjang umur mah nya. Lamun mung kitu mah ulah panjang umur. Hayang panjang umur. Lebih 100 tahun. Tapi kitu. Gitu. Tuh, udahnya. Da bangsi bakal kitu nya. Nah kita, jadi aki-aki datang ke Nabi pakai tongkat. Laki-laki itu bertanya, sesungguhnya aku pernah melakukan banyak perbuatan khianat dan durhaka. Maka apakah diriku masih dapat diampuni? Tuh Nabi balik bertanya, bukankah engkau telah bersaksi tiada Tuhan selain Allah? Laki-laki itu menjawab, benar. Tuh, aku bersaksi bahwa engkau adalah utusan Allah. Jadi ieu tileutik nepi ka erekolotna teh pagaweuna teh ngan hianat jeung durhaka. Karek sadar teh geus make itu. Tuh nya. Sapanjang hirupna ngan hianat ka batur jeung durhaka. Karek inget geus paketrek itu. Suku geus tilu nya. Naros ka Nabi ya Rasulullah beurnya era nama eranya. Dosa saumur-umur pagawean hianat saumur-umur. Ayeuna lagu ek bawat karek eling era nanyakeun lagi ka Nabinya. Tapi aki-aki ieu mah pinter, udah pinter nanya ka Nabi daripada hanya kal. Cik cenah kumaha Nabi bakal dihampunkeun eta dosa hianat jeung durhaka teh. Nabi ngawaleur ai anjeun cenah nyakseni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Saura laki eta teh laras abdi nyakseni bahwasanya tiada Tuhan selain Allah sareng anjeun Muhammad utusan Allah. Maka Nabi ngawaleur semua perbuatan khianat dan durhakamu telah diampuni itu. Jadi pirage urang yakin kana syahadat nya jeung tobat ka Allah, dosa nu sakitu lilana sakitu lolobana ku Allah dihapunten. Jadi Allah Maha Pengasih Maha Penyayang. Karasa teu Allah Maha Pengasih Maha Penyayang? Karaos? Asli karaos? Nalika saur Allah sing saha nu salat tahajud, Allah akan meninggikan derajatnya. Karaos kanya Allah kita udang beuting atau nyiksa ketiris. Dianggap siksaan, dianggap ujian berat, dianggap enakeun kanikmatan. Oh sok tahajudna. Domba peuting bubur. Oh nya. Di setengah 12 nih bubur kan jadi. Pak Haji kumaha Pak Haji? Tara. Tuh nya. Karawas kanya Allah kita udah muni. Sing saha nu saum Senin Kemis, maka Allah ngapunten dosana cenah saminggu eta teh. Osok Senin Kemis. Tara. Moal karawas kanya Allah. Sing saha cenah anu salat Jumat panggeulana dongkap ka masjid maka pahalana seperti korban onta. Jika kurban onta anu teu mampu kurban onta aya kurban onta dongkape pas Jumatan panggeulana seperti korban onta. Barisan kedua jika kurban sapi osok panggeulana ka masjid pas Jumatan
Osok tukang adan. Panggilan nama. Nu di dieu osok panggeulana. Pembaderina. Osok panggeulana pangakhirna. Akhirna wayang Justru urang mah jiga huntunya. Panggeulana teh akhir. Nya. Urang mah jiga huntu, naon jiga huntu? Aya huntu pangpaderina datang dina awak urang. Huntu dina awak urang pangpaderina datang. Iya. Panggeulana baliknya. Caroplok panggelananya. Tah urangnya Jumatan teh jiga huntu. Datang pangakhirna balik panggeulana. Aduh maka rasa atuh kanya Allah teh. Tahu yang karasana kanya Allah sok gitu laksanakeun gitu parentah peranti Allah. Nah, itu bentuk tobat kurang teanya. Salajengna ta ieu ta. Ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman tubu ilallah, bertobatlah kepada Allah. Sok nu iman, nu yakin Allah sebagai Tuhanna, Muhammad utusanana, Quran kitabna itu. Sok atuh geura tobat ka Allah, tobat nu mana taubatan nasuha, tobat yang sebenar-benar taubat. Tah ieu teh dicantumkeun dina Quran surat At-Tahrim ayat 8. Kumaha cenah taubat nasuha teh? Hiji, semua hal yang mengakibatkan terkena siksa karena perbuatan dosa jika dikerjakan wajib ditinggalkan secara sekaligus tuh. Jadi anu dosa anu dilakukan ku urang itu tinggalkeun sekaligus. Bisa gitu sekaligus. Nah, itu berarti can asup karena tobat nasuha. Kareke tobat heureuyang. Tah kumaha tah? Sekaligus bisa. Kedua, bertekad bulat dan teguh memurnikan serta membersihkan diri dari semua perkara dosa. Tanpa bimbang jeung ragu, osok bimbang jeung ragu. Komo masalah duiteun mah nya. Misal aya bapak cenah tulungan atulah ieu pangleueur we 5 juta pokona mah anak abi asup. Osok bimbang 5 juta. Bapak cenah keun tanda tanganna 10 juta ieu. Kira tai pulpen 10 juta, moal aya sajam-jamna. Imamit ke moal 10 juta, bimbang moal. Tuh kabayang naon duit akhirat. Duit ya. Duit 10 juta tira tanda tangan. Cik kabita tuh bisa 10 juta. nah Aya ku surga kabita tuh. Kabita tuh. Sieun ku neraka. Pernah ningali? Ini sieun pernah di mana? Di mana terang sieun? Aya bejaran di ditu bebeja ka dieu WA. Nah jadi mun urang hayang ieu mah sing inget lamun urang ngalakukeun kitu akibatna kumaha gitu tanya. Tah kudu kitu we nama di akhirat urang bakal kumaha. Pan di akhirat masa lila nanya. Di dunia paling sabaraha tahun? 60 paling 70 teh geus 1000 sagala karasanya. Awak mimiti jeger mimiti aya nomor menikerok. boro-boro 70 50 geus karasa. Ya karasanya. Baru mah kuat kanu teuas-teuas ayeuna mah kudu di Kudu digodong. digodong di nya. Ayeuna mah bari asup angin. Tapi di akhirat sapoe jiga 1000 tahun di dunia. Nah, masalah bimbang jeung ragu teh pasti masalah duit nya. Masalah duit, masalah dunia mah sok ragu. Nah, teh mah moal yang geus kuat. Wah. Nah, pikiran, aduh 10 juta. Bisa beli anu, bisa ngonean anu. Lamun aya jalan asup teh Pak Ustaz. 10 juta sote. Pantau urang mah apal 10 juta 2 juta. Terus 200. Geraheun. Lantaran modal leutik. Modal leutiknya. Gitu. Surgana aya nyasar ka dieu minta tangan. Tah urang sing yakin gitu urang mah tujuanna akhirat teh cek kamarinya. Tujuanna akhirat. Dunia mah saukur permainan. Pan 17keun. Dunia mah saukur permainan.
Mainan. Naon permainan teh? Dijelaskeun ka teh naon we? Mainan. Naon wae? Cik aya main bola. Aya menit akhir. Ya. Ayanya. Ya. Aya dunia aya menit akhirna. Ya. Aya. Nah eta mah maot. Lamun main bola mah 80 menit. Lamun umur 45 berarti ana teh menit 75 nya. Nah. Ya. Menit 75. Ayeuna permainan aya nu menang we leh. Aya? Ya. Aya. Ayeuna permainan capek. Capek. Nu menang we leh capek. Capek. Di dunia sarua capek. Capek. Erek taat, erek ingkar capek. Capek. Ngan meureun nu main bola nya capek ge aya meunang mah aya upahna nya. Aya upahna tah di dunia ge capek dina bener mah aya upahna nya tah surga. Cik lamun main bola eleh baju barlog, awak nyarari. Eleh hina nya di bibirang ku batur. Tah meureun di dunia ge kitu. Capek dina maksiat, capek dina ingkar, di bibirang di akhirat hina nya. Nah itu urang sing yakin di dunia mah saukur permainan. Tapi pujeun urang mah ulah jadi jalmi nu eleh kudu menang. Menang teh naon nya eta dina kataatan gitu. Ujung-ujungna surga. Tanu katilu segala perbuatannya jangan dicampuri apa-apa yang mungkin dapat mengotori atau sebab-sebab yang menjurus ke arah dapat merusakkan tobatnya itu. Jadi lamun urang ek tobat gitu, ulah kacampuran anu dapat menyebabkan kapancing deui kana dosa eta teh gitu. Lamun urang baheula yeuh, misal gitu. Urang bola pernah terjerumus ka narkoba. Carana kumaha? Jauhan gitu. Ka jalan-jalan resep narkoba, ulah kapancing deui gitu. Pilihan teman-teman terbaik gitu. Gaul penting mah gitu. Urang hayang eureun ngadu hayam, tapi gaul jeung resep hayam jadi moal. Kalagi diadu-adukeun nya. Tah urang ulah kapancing deui. Tah ieu sebagai inspirasi pendorong ke urang riwayat terakhir. Di Abu Hurairah Abu Hurairah berkata, saya mendengar Rasulullah bersabda, demi Allah tuh. Saur nabinya. Sesungguhnya aku memohonkan ampunan kepada Allah serta bertobat kepadanya dalam sehari lebih dari 70 kali tuh. Ya, satingkat nabi nu dimasuk bakal asup surga. Bakal dihampunkeun dosa nu kalangkung jeung nu akan datang. Ya, nabi ge istighfar ka Allah nyuhunkeun pangampura sadinten sawanita 70 kali. Urang sabaraha kali? Urang meni ucapkeun piduiteun pi akhirateun. Piduiteun. Iraha atuh pi akhirateunana? Iraha kadaguan pensiun. Moal bisa sekaligus ngadaguan pensiun, moal bisa sekaligus tara dibiasakeun. Misalnya lah gampang. Nu tara macul nya. Misal njakel buku wae titah macul sapoe jadi cangkeng teu? Tah kitu nya. Nu tara istighfar ke pensiun sekaligus pasti nyeri cangkeng. Mata kudu dibiasakeun nya. Aya nu jiga kayak cenah geus pensiun mah urang erek rajin salat tahajud juga penting. Moal bisa sekaligus nyeri cangkeng pasti. Sapenting mah jadi bener salat malam isukna moal. Eta we nu maculnya. Bogodanna peureum main nundutan deui. Tah eta teh kudu dibiasakeun ti ayeuna moal bisa sekaligus. Nya jiga nyakel buku ungap we nyakel buku titah macul sapoe we. Da tara biasa nyeri cangkengnya. Nyeri cangkeng. Tah urang teh cenah ngadaguan pensiun erek rajin puasa Senin Kamis, rajin salat malam, moal bisa. Kudu ti ayeuna tataharna nya sakaligus mah nyeri cangkeng. Sapenting salat tahajud prena ge sabulan. Kayak sabulan sakali salat malamna teh nyeri cangkeng. Terus tungtung nama nyeri cangkeng. Nah gitunya iman sedayana tuh. Mudah-mudahan urang tiasa ngalahin rahmat Allah nyaeta ku bentuk tobat. Jadi inti nama urang ulah leutik hati nalika urang lamokot ku dosa, lamokot ku salahan,
Gening Allah mah jemar pangampura. Aya jalmi tunya aki-aki nu keur ngorana teu loba hianat loba doraka tapi geuning cek Nabi teh tetep dihampura. Kuncina urang sing remen tobat istighfar ka Allah jeung kudu sadar diri urang loba dosa loba kasalahan. Lamun diri urang sadar loba dosa loba kasalahan, insyaallah istighfarna beuki loba. Tapi lamun teu sadar kana dosa jeung kasalahan, istighfarna beuki jarang. Sadar loba kesalahannya, tah pocina mah eta sing sadar kana loba kasalahan, loba dosa, insyaallah tobat jeung istighfar nage beuki loba. Sakitu kanu dihatur robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.